Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana ila dinil Islam. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidil anam sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu 'alaihi wasallam wa 'ala alihi wa sahbihi hudatil umam. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa bi qawlihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Alayyah sadaqallahul azim. Muji syukur urang kabehan ka Gusti Allah dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Urang kabehan ku Allah masih dipaparinan sehat, masih dipaparinan kesempatan tiasa hadir sakumaha biasa setiap malam Senin urang babarengan maca selawat ka Kanjeng Nabi. Salawat miwa salam mugia tetap tercurah ka junjunan urang baginda nabi urang Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargi-kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna tabi'in at-tabi'ina min jumlati urang kabehan umat-umatna pengikut anu satia. Kelak di akhirat mudah-mudahan urang kabehan disyafaatan kumantena. Amin. Tur meunang magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Guru urang sarerea anu amat sangat ku kaula dihormati sakeluarga. Al mukarrom wal muhtarom al ustaz saleh. Pengasuh Majlis Taklim Pondok Pesantren Nurul Zulam. Mudah-mudahan mantena sekeluarga selalu aya dina tangtayuan Allah. Amin. Ditambih-tambih kamuliaan ku Allah. Amin. Tambih-tambih kabarokahan ku Allah. Amin. Yang mudah-mudahan selalu istiqomah ngabimbing urang kabehan menuju jalan anu dipake karido ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus pisan anu parantos macakeun ayat-ayat suci Al-Qur'an dengan begitu indah dan merdukna. Al-Mukarram wal Muhtaram Al-Ustad Rosik anu ti Mandalawangi Pandeglang. Mudah-mudahan mantena sami selalu aya dina tangtayungan Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri khususna oge para pamuda, kum sadayana nu hadir di ieu tempat teu diwiji-wiji, mudah-mudahan hadir jeung kumpulna urang aya dina ridho Allah. Amin. Mudah-mudahan naon anu dibaca ku urang ti awal, mudah-mudahan sing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dosa-dosa urang dihampura ku Allah. Amin. Dosa-dosa indung bapa urang dihampura ku Allah. Urang kabehan mugia dipaparinan sehat panjang umur nu barokah, dijauhkeun tina fitnah balahi sinarang musibah, dijembar luaskeun milik rizki urang nu halal barokah, maotna urang kabehan sing pamugia aya dina kaayaan husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para jamaah rohimakumullah, alhamdulillah dina malam Senin ayeuna khusus nasim kuring umumna urang sadayana
tiasa kempal hadir riung mumpuluh deui di tempat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin para jamaah biasa hadir setiap malam Senin di dieu. Aikulah mas silaturahmina di ajaman di niatan sabulan sakali. Asakara kamari keneh mah sabulan bulan kamari tea kula kadieu silaturahmi. Ieu kuari geus aya deui kadieu. Masya Allah. Mudah-mudahan wenya urang kabehan lain baik di dunia urang bisa kumpul, tapi jaga datang ke surga na Allah urang bisa babarengan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Laju sararehat ya ibu-ibu sararehat. Alhamdulillah. Tapi aya beda na dina bulan ayeuna nama biasa nama jadi tukang gulat tilok loba dang daunan. Iya mah masya Allah loba dang daunan ianya. Nu dirempankeun ku kula bisa aya hileudan ya. Moal meureun ya. Moal aja tau narancep daunan nabusah. Masya Allah. Hadirin rahimakumullah, iya aya panganten anyar tadi pagi nembean nikah, akad nikah adi daripada guru urang nyaeta Febrianti suamina Bayu Apandi. Urang doakeun mudah-mudahan iya kedua mempelai dipaparinan ku Allah sehat panjang umur, dipaparinan jembar milik rizki nu halal barokah, rumah tangga na maslahat sakinah, jeung mudah-mudahan selalu aya dina lindungan Allah, tur dipaparinan ku Allah katurunan anu balalager, katurunan anu solih, katurunan anu bisa ngangkat harkat derajat martabat indung bapakna di dunia datang ke akhirat. Bibarakati ummil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Urang babarengan maca sayyidul istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bini'matika alaiya wa abu'u bidhambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Alhamdulillahirabbil eta ngaranana naon sayyidul istighfar apal nyebutnya insyaallah apal bari dituturkeun mah eta sayyidul istighfar alus pisan bagus pisan mun kurang dibaca. Sering kukula dicaritakeun minim-minimalna kurang tiberang dibaca tipeuting dibaca sebab cek Kangjeng Rasul nu maca kana eta sayyidul istighfar andai kata dibaca tiberang mun datang ajal dina waktu berang harita keneh maka bakal dihampura dosa-dosa naku Allah tur dituliskeun jadi penduduk ahli surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Dibaca ku urang ti penting andai kata datang ajal peutingan eta keneh misal urang maca kana eta sayyidul istighfar ti penting datang ajal dina peutingan eta keneh maka sarua bae eta ge dosa-dosa urang dihampura ku Allah tur dituliskeun jadi ahli surga na Allah Subhanahu wa ta'ala. Hayang ibu ka surga hayang hayang jasa nya bunya
Geus maca tadi saya dulu istighfarna. Jadi mun datang ajal ya penting insya Allah ke surga. Aduh kayak hulan aja nambung mung penting iya. Aduh ya Allah ya Karim. Ngan kuarinya berita hampir di mana-mana, lain bae di lembur urang, lain bae di daerah Tangerang, tapi di berbagai daerah ieu beritana berita musibah ninggal malulu. Benar gitu Pak? Iya di dimah teu meureun. Sarua bae. Masya Allah. Kamari di lembur kula di Kawaron jam 11 berang mimiti. Belah dia jam 11 penting di gigir imahna nuturkeun. Masya Allah. Karena can beres-beres acan di tatangga RPG nunganu nutahlilan nyambung deui bae. Ya Allah ya Rabbana. Ngan urang ulah buka pikir kuku maha karena maut mah geus aya titik tulisna ti Gusti disebutna geus ajal. Mun geus datang ajalna memang keur kaayaan kumaha bae ge sanajan keur sehat tetep bakal maut bae. Najan muriangan bae can datang ajalna mah moal bakal maut. Moal bakal maut. Sanajan upamana aya jelema naek ka luhur gedung. Ka luhur gedung lantai 7 ngaragakeun maneh tujuanna endek bunuh diri. Gubrak ke ka handap. Cek Allah can waktuna paeh kira-kira paeh ta moal. Paeh ta moal. Yakin moal paeh? Yakin moal paeh? Hayu coba ngajajal. Moal paeh lamun can datang ajalna nya. Moal Pak. Moal paeh lamun pararotong mah pasti. Heulah di lantai 7 jinganan. Tah aing geus datang ajalna mah geus pasti bakal maot najan teu muriang deui ge. Gitu. Geus urang mah ngadua bae ka Allah, mudah-mudahan urang kabehan diwere sehat, diwere panjang umur, umur urang pinuh ku kabarokahan, pinuh ku amal kahadean. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sebab jeung Kanjeng Rasul khairun nas man tola umruhu wa hasuna amalu. Jelema nu pang bagus-bagusna nu dibere panjang umur ku Gusti Allah. Ngeun panjang umurna teu sekedar panjang umur doang, tapi pinuh ku amal kabagusan. Alhamdulillah. Sabalikna, wa syarrun nas panggoreng-gorengna manusa, jelema nu geus dibere panjang umur ku Allah, tapi ukur maksiat bae ka Gusti Allah. Nauzubillahi min dzalik. Makanya ia perlu jadi ibroh, jadi itibar pikeun urang kabehan. Lamun loba nu maot, loba nu muriang, urang perlu ngajadi ibroh, ngambil pelajaran tina berbagai macam kejadian terutama dina musibah. Nya si anu padahal mah awakna sehat, awakna cager, duitna loba. Muriangna ge teu pira ngan riet sirah doang, mun geus waktuna maot, mun maot bae. Tah lamun urang berpikir ke arah dinya, ieu bisa ningkatkeun kana amal-amal kabagusan urang insyaallah. Jadi nempo nu ninggal teh ngadenge berita nu ninggal teh di samping urang maca innalillahi tapi kudu ngajadi pelajaran bahwa urang ge bakal nuturkeun siga manehanna. Mending mun urang ketika datang ajal urang loba amal kabagusanana. Ieu nu dikhawatirkeun ge ketika datang ajal urang can loba amal kabagusan atawa can boga bekal. Eta nu jadi khawatir ge nya. Teu beda kos urang leleumpangan, tujuanana endek ka Banten misalkeun. Jalan teu nyaho bakal teu boga, datang teu moal. Tah, datang can puguh nyampe ka balangsak di jalan geus jelas. Hayu geus jalan teu nyaho bakal teu boga, tapi jelema lamun boga bekal mah ngeunaan. Ndek leleumpangan ka mana bae ge. Kitu keneh urang ndek menuju Allah, ndek menuju akhirat, mun geus boga bakal mah insyaallah bakal selamat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Jelema lamun andai kata teu boga perbekalan tapi berani berangkat, eta nekat ngaranna. Nekat. Ka Banten ongkos teu boga, duit teu mawa, bakal teu aya, tapi berangkat bae ka Banten nekat ta jelema. Padahal mah geus bahan ripuh di jalannya. Ya teu mau bakal jingana. Eta sarua bae teu beda. Tos aya jelema salat encan ngaji tilok ka tetangga hasud araju pae. Nekat ta ge sarua bae. Masyaallah.
Tanya maka ulah sampai urang maot teu mawa amal kabagusan. Mantak urang manfaatkeun umur urang melalui aktivitas-aktivitas kabagusan di mana bae, aya pangajian di mana bae, ku urang diukan, urang calikan bandungan nasihat-nasihatna supaya naon? Supaya hate urang henteu maot, hate urang henteu teas, kadituna urang hayang hate urang kecaang ku cahaya-cahaya Allah Subhanahu wa taala. Sebab lamun andai kata geus teu narimakeun kana nasihat gati kadituna lir teu beda cek para ulama hate teh bakal ngapaeh. Nauzubillahi min dzalik. Halihu panun geus paeh mah nya. Heeh. Urang kikianan ieu lampu hirup pangeunaheun. Ya hirup caang jelas kadeuleu. Gitu. Ieu nyarita ge ngomong geus kieu make sound system, make speaker, make mic. Lantaran hirup micna. Lamun paeh mah pan repot. Heeh, halihu pula mun teu urat ka luar. Gogorokan, ya kudu gandeng. Ya, tapi aya sound system ge meungeunaheun aya hirup mah. Tah, boga motor najan bagus. Herang tapi mesinna pae. Daek nang teu. Ogahnya jeung naon tuh urang? Pugus motor ge hanjeut aya kan urang, kita didorong doang. Boga mobil gitu kene najan bagus tapi pae teu bisa nyala, teu bisa hirup. Atuh jang naon? Tah urang boga hate ulah sampe pae, teu berfungsi mun andai kata pae teh mah. Semua hati teraja daripada keseluruhan anggota tubuh urang. Anu cek Kanjeng Rasul ketika sehat eta rajana maka sehat seluruh anggota tubuhna. Lamun rajana berpikirna positif maka seluruh anggota tubuhna bakal ngagawean pagawean anu positif. Insyaallah. Ieu kumaha rajana? Rajana dina diri urang saha? Ai etalah hate urang teh. Maka ulah sampai hati urang teh datang ka paeh. Sebab hali umum geus paeh mah boga motor bagus mun paeh mah moal bisa dipake, boga mobil bagus lamun paeh mah moal bisa dipake. Salakina jan kasep lintu awakna jangung gede kos masalah. Misalkeun gitu ngeun bobogana paeh. Hayu kumaha coba eta? Mumbung tulir. Aduh jang naon cenah? Meneksana jen kasep kos mas al ge kajeng teh ai teh hudang-hudang mah nya. Oh itu tah halihu pokona mah makana ulah sampe hate urang kumaha supaya hate urang hirup ieulah hiji cek para ulama zikrullah zikir ka Gusti Allah loba makna zikir eta salat salua zikir maca tasbih, maca solawat, maca la ilaha illallah, eta ge sarua zikir. Pokona anu berkaitan jin eling inget ka Gusti Allah, eta termasuk zikir. Zikir eta bisa ngahirup-hirup turnya angan kana hate urang kawehan. Amin. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Geus maka urang lobakeun zikir ka Gusti Allah. Eling ka Gusti Allah supaya non supaya urang selalu boga perasaan diperhatikeun ku Allah kadituna hayang supaya ketika neuk ngalanggar kana parentahan Allah jadi urang teu wani ku sabab urang sieun ka Gusti Allah. Urang pan lolobana mah maksiat wani ninggalkeun parentahan Allah. Urang kan kurang keyakinan. Jadi urang mah atuh nyaho mah nyaho itu sadar mah sadar. Urang teh kadang-kadang kala sadar bahwa urang teh meunang nyeun Allah, pangeran urang Allah, diciptakeun ku Allah, dirizkian ku Gusti Allah. Tapi karena salat berat, karena salat sangat ieulah keyakinan anu berkurang di jero hate urang. Kasieun urang anu leutik di jero hate urang kabehan. Gitu mantakan mudah-mudahan ku urang sok calik di pangajian, ku pedah urang sok diuk di majelis solawat, ieu bisa ngahirup-hirup kana hate urang kabehan. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Hayu urang tingkatkeun sebab lamun andai kata urang adenge berita anu ninggal tetangga urang, dulur urang, yakin isuk pagi toge urang nu bakal dipanggil ku Gusti Allah. Bener. Komo kuari mah loba jasa anu ninggal. Pancek para ulama teh jelema nya, jelema. Eta setiap jelema nu lahir ka alam dunia ajeun atanapi nu ninggal, eta kabengis aya tulisanana. Bahkan di aras di luhur langit di ditu aya hiji tatangkalan anu eta tatangkalan pinuh ku daun anu dauna eta tertulis ngaran-ngaran makhluk anu aya di alam dunia termasuk manusia khususna.
Ngan eta daun lamun andai kata jelema na tertulis misalkan jahit umpamana mun 40 poe di meninggal eta daun koneng. Daun koneng. Ke nincak kana pas waktuna daun ragad. Lamun daun eta ragad nandakeun eta jelema na maot hatana pininggal. Datang ajalna berarti tah. Berarti daun anu ragad tea dirinya nandakeun bahwa ajal jelema nu ditulis di eta daun eta geus nyampe dinya. Maot meureun ku ari nya ku sabab loba jasa nu ninggal eta keur diunduh meureun ku malaikat nya. Gobrok-gobrok kitu mang. Aih singanam loba jasa. Ih, Masya Allah diunduh ku malaikat ieu. Ya Allah ya Karim, Masya Allah. Alim ieu. Sampaikeun bae ditu mah bae jisok ka Ustaz buat angkat tangan dina ngajian, geus tetawon neangan geus aja nyerah. Naon teh kasal kitu bae ngajian? Kasal perkara. Ngaji saja, Masya Allah. Kasal jasa. Beda hawa ngaji mah, hawa ngaji gitu nya urang ngobrol. Ngobrol mah 2 jam setengah ya teu kuat memangnya. Oh, ngaji mah karena mah geus hamuai deh, hamuai deh. Ya Allah, tadi saja. Masya Allah. Tah. Etalah lamun andai kata urang misal henteu bisa ngamanfaatkeun umur urang ieu, bisi inggis ku bisi, rempan ku beja, ieu urang dipanggil ku Gusti Allah teu mawa perbekalan. Masyaallah. Lamun geus teu mawa bekal atuh geus. Aliu ke bakalna tos tadi teh kabalangsak di jalan. Nauzubillahi min dalik supaya urang ulah kabalangsak di jalan, ulah sengsara di alam kubur, sengsara di alam akhirat, urang lobakeun bakal-bakal urang terutama ieu amal kabagusan, amal soleh, yakni ngalobakeun ibadah ka Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bari jeung sanghel kayu urang paksakeun bae malam Senin ka dieu kukumpulan di dieu urang maca selawat ngadangukeun pangajian kajentin tekebel ge nu penting urang mayang jece Kangjeng Rasul ge afdhalul a'mal indallah adwa muha wa in qala amalan mah amalan mah pagawean mah eta nu paling utama-utama namung ku Allah dawamna konsistenna istiqomahna wa in qala sanajan sakeudeung atawa saeutik. Itu contohnya aku mah, misalnya Bibi misalnya di imah maca Quran sapoe 5 ayat. Sapoe 5 ayat doangnya. Tapi rutin unggal poe dibaca. Unggal poe dibaca. Jadi 5 ayat teh tadi 5 ayat dibagi 5 waktu sholat. Jadi sa waktu mantas sholat geus ayat. Itu misalnya bismillahirrahmanirrahim tas dorte alif lam mim sadaqallahul azim. Tas asar terus gendeh bismillahirrahmanirrahim dalikal kitab ulah. Gitu, terus gitu. Tas ayat sadaqallahul azim deui. Itu tas ayat saayat poe tapi rutin istiqomah unggal poe 5 ayat 5 ayat 5 ayat mayeng datang ka akhir hayatna datang ka mautna sanajan 5 ayat tapi mayeng eta jauh leuwih bagus tibatan sakali maca 3 juz tapi 7 mulut teu maca-maca deui. Oh, sakali maca 3 juz nyana dibaca jeung lieur cenah cek nyana gawe di PHK. Nengan pagawean hararese mending maca Quran becen lah. Ya Al-Qur'an obat hate hayu bae ngadep bae maca Quran. Itu geus tenang hatena, geus teu maca-maca di meunang 7 mulut. Are ya Allah ya Karim. Tanajan 5 ayat urang sedekah, sedekah teu pira umpama nanya. Urang di imah misalkeun, oh penting ya malam Senin. Malam Senin. Ah cina, biasa sok mawa gorengan umpama urang di imah. Najan teu pira urang mawa gorengan teu sakumaha. Tapi orang mayang terus baik insya Allah etage, termasuk amalan anu gede mungguh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Allah mah lain nempo besar kecil nak pagawean eta jalma, lain nempo gede letik nak pagawean eta jalma, nu ditempo hiji dawam nak. Kadua keikhlasana nak. Tapi lamun geus dawam insya Allah karituna bakalna ikhlas. Bakalna ikhlas karituna. Itu soal ikhlas mah memang padel ti Gusti Allah, tama pamere ti Gusti Allah. Urang mimiti-miti mah gati hayang ikhlas teh, hese hayang ikhlas teh. Tah, tapi lamun urang terus konsisten mayang terus bae insyaallah sedikit demi sedikit saeutik-saeutik ge bakalna ku Gusti Allah dibere sinar ikhlas di jero hate urang kabehan. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hiji ikhlasna kadua dawamna etalah nu ditempo ku Allah subhanahu wa ta'ala. Maka hayu bae dawam ku urang
kagiatan-kagiatan anu positif, pangajianna, jamiahanna, jeung sajabak-sajabakna, supaya non, supaya urang termasuk jalma anu ngamalkeun kana nasihat ti Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di alam kubur urang dibere salamat, di akhirat urang dibere salamat. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Moal kabal urang hirup di alam dunia mah bener. Komo jelema macam kuari di akhir zaman kos kieu yeuh. Ieu langka jasa neangan jelema nu umur 90 tahun, komo 100 atau 200 100 110 atau 120 langka jasanya. Langka kuari mah. Jalolobana palingnya 60 70. Jarang nu 70 ninca ka 80 ge. Meureun aya kene nu 100 mah ya eta ge sakecamatan hiji ge can pupuh. Can pupuh. Tah, eta nandakeun naon? Ieu umur urang di alam dunia teh, umur urang di alam dunia ieu can pupuh dibere kebel ku Gusti Allah. Ayeuna urang sehat, jagjag, itu can pupuh urang nyampe ka 100 tahun, bahkan ula-ula 100 tahun, 80 atawa napi 70 ge belum tentu. Sakeudeung urang hirup di alam dunia mah. Mimiti urang budak leutik, orok, terus beranjak jadi budak leutik. Terus jadi remaja, tina remaja, urang rumah tangga, tah dewasa gitunya, boga tanggung jawab anak-anak, jadilah kolot, gitulah. Nges jadi kolot, karituna bakal jadi aki-aki, lamun panjang umur kan? Lamun panjang umur, masya Allah, lamun bisa jadi aki-aki atau karituna, nges finish eta, nges finish, lamun boga incuk, nges finish berarti bakal mau, tah, lamun hayang ngora di berarti kumaha turun di ke handap. Turun di kahandap itu jadi bujangan deui. Ya Allah ya Rabbana masya Allah. Hartina umur urang mah sakedeung, sakebel-kebelna jalma di alam dunia tetap bae aya tuntungan urang mah di alam dunia teh mah. Mantak mudah-mudahan urang kabehan dibere sehat, dibere panjang umur, nuker muriang nak sing mudah-mudahan ku Allah diangkat panyakitna, diangkat panyakitna, disehatkeun deui ku Allah Subhanahu. Keluarga urang nuker maruriang dipaparinan kasehatan ku Allah. Andai kata aya kene indung bapa urang, mudah-mudahan dibere sehat panjang umur, selalu aya dina karidoan Allah Subhanahu wa taala. Ketika urang ngadoa ka Allah, terutama urang ngadoa jeung pribadi, kadituna urang ulah ninggalkeun ngadoakeun ka kolot. Ulah ninggalkeun ngadoakeun ka kolot. Sebab naon? Cek Kangjeng Rasul, idza taraka du'a lil walidain. Ketika seorang hamba meninggalkan berdoa untuk kedua orang tuanya, ninggalkeun ngadoa ka indung bapa, fa innahu yanqati'u anhu rizqu. Eta sarua jeung megatkeun rizkina. Megatkeun rizkina artina megatkeun kaberkahan rizkina. Na'udzubillahi min dalik. Geus artina makumna. Lamun andai kata rizki urang hayang ulah pegat, rizki urang hayang terus selalu berkah, ulah ninggalkeun ngadoakeun ka indung bapa. Indung bapa. Kumaha cenah doana? Atuh eta sok dibaca ku budak leutik teh. Doa bu doa anak-anak ka kolot teh. Kumaha karah? Robbing firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tah doa eta tah. Masya Allah. Ieu padahal mah doa anak ka kolotnya. Ngan ieu sok macam anak-anak doang. Budak leutik. Masya Allah. Ai kolot mun kolot mah tilok tilok maraca. Padahal mah nya eta lah urang sok maca kana doa eta, rizki urang bakal moal dibere pegat. Hartina moal dibere pegat teh terus dibere berkah ku Gusti Allah. Urang mah kadang ngalapan lolobana mah rezeki teh yang kurang berkah nama eta tah. Meureun eta karena urang sering ninggalkeun ngaduakeun ka kolot. Makana lamun urang ngadoa hiji jang diri pribadi urang, kadua jang indung bapa, kadituna keluarga, lingkungan, karak muslimin muslimat jeung mukminin mukminat. Supaya non supaya kabeh urang kadua-duakeun, sebab doa mah najan teu diijabah di dunia, di akhirat pasti diganti ku Gusti Allah. Aya jalma di alam akhirat, di alam mahsyar, di alam akhirat. Ketika di alam akhirat eta jalma kaget nempo buku amal catetanana. Masya Allah, dina buku amal catetanana eta tertulis aya ibadah haji, tertulis aya sodakoh loba, tertulis macem-macem amal lo amal kabagusan anu loba nu can pernah diamalkeun ku nyana keur waktu di dunia. Nu anehna eta kitu. Cek eta jalma teh, ya Rob, laisa hadza kitabi. Gusti pan ieu mah lain kitab kula, lain muga kula. Ya kula mah can pernah keur waktu di dunia munggah haji.
ya boro-boro munggah haji kula jeung bias ge hararese. Komo ku waring 2 tahun urang Indonesia mah munggah hajinya. Masya Allah. Iya ya Allah ya Rabbana. Iya sonaku sagala ngabangun masjid aya sagala di dieu. Subhanallah Masya Allah. Ina bangun masjid aya di dieu. Sedekah ka budak yatim aya di dieu. Padahal kura boro-boro kasih boro-boro sedekah. Kugus ngarokok-ngarokok ge lamar ngahutang ka tetangga. Ya Allah ya Rabbana. Ieu cek Gusti Allah eta doa-doa anjeun nu baheula keur waktu di dunia sering dipanjatkeun ku anjeun, kahayang-kahayang anjeun, niatan-niatan anjeun, doa-doa anjeun nu teu dicumponan ku kula keur di dunia tapi ayeuna diganjar ku kaula cek Allah Subhanahu alhamdulillahirabbil alamin. Maka hayu bae urang doa mah tidak ada yang tidak dijawab, kabeh pasti diijabah ku Gusti Allah. Ngan etalah aya anu secara tunai di dunia keneh, aya anu ditempokeun engke di alam akhirat, aya nu saparo di dunia tapi ke saparo di bakalna di akhirat. Nu jelas mah doa eta merupakan salah satu parentahan Gusti Allah. Ud'uni astajib lakum, tuh Allah janji bakal ngaijabah, bakal ngaijabah. Lamun Allah nyaritana bakal ngaijabah, geus pasti moal bohong, pasti bakal diijabah. Ira diijabah nak, wallahu alam. Itu sebab kadang kala urang ngadoa nanaon bae, ieu Gusti Allah sok nyesuaikeun kana kamampuan urang. Contoh kumaha, urang ngadoa minta rezeki ka Gusti Allah ieu. Pancan pernah urang minta rezeki, ya Allah, pasien kula rezeki kula loba-loba 100.000 be. Can pernah kana doa kitu nya? Can pernah, pasti lah urang ngadoa minta rezeki anu loba, anu jembar, nu halal, nu barokah. Nu ti luhur pang turunkeun, nu di jauh pang deukeutkeun. Man kitu nya? Hayang loba bintina mah. Can pernah kitu urang, ya Allah, minta rezeki loba-loba lah sakarung be kitu. Can pernah urang minta ka situ hayang selalu loba. Tapi kunaon doa-doa urang teh hese angel kana dibere loba ku Gusti Allah tentang rezeki misalkeun. Tah Allah mah sangat apalin, sangat kuningan. Sebab lamun urang dibere loba ku Gusti Allah dina pas waktu urang keur menta, can puguh urang bisa ngagunakeunana. Benar. Contohna kieu lah leuleutikanna, urang boga anak. Anak urang kara kelas 3 SD atau kelas 2 SD, umur genep tahun 7 tahun. Keukeuh ka urang menta hayang dibelikeun motor, hayang beli motor NMAX. Waduh, atau motor PCX cenah. Eta keukeuh manehanna, bisa maena wawun mau motor teh bisa. Laju urang boga duit deui. Alhamdulillah urang lagi salah kokolot boga duit. Kira-kira dibelikeun tamuan. Dibelikeun tamuan. Kunaon dibelikeun? Sebab leutik keneh pangitunya. Tah kitu urang boga anak leutik keneh umur 6 tahun keukeuh menta motor ka urang sanajan urang mampu cantu urang beulikeun. Saenaon nyaho urang ge dibeulikeun atuh ngadeng musluk. Ja budak keneh bener teu? Tah teu beda urang kos kitu kadang kala urang ge dina pandangan Gusti Allah kos budak leutik keneh. Kadang kala urang menta rezeki mah hayang loba hayang ieu hayang itu wah macam-macam ngeun rempan cek Gusti Allah lah sia dibere jembar saeutik bae geus mah lumpat tadi ka pangajian kalah ka citra. Nah makanya urang mah disesuaikeun pasti aya pertimbangan nu merekna yaitu Gusti Allah mah nu jelas Allah mah dina setiap merekna menyesuaikeun kana kabutuh jeung kemampuan urang nu dibikeun mah sakumaha etalah anu mampu dicekel ku urang insyaallah. Khawatir bisi urang dibere jembar luas milik rezeki anu pohara mah dikatakanlah misalkeun ngarang 100 juta miliar jeung sajabajaba sajabana can puguh urang bisa kuat. Ipan lamun jelema loba duit kafe can puguh malam sana di dieu. Benar teu? Can puguh emang jelema lamun loba duit sibuk, sibuk man. Benar teu? Sibuk aing nunggus ka mana. Buah-buah mah malam sana anu misalkeun namangnya ku Gusti Allah dibere penghasilan sabulan-sabulan teh 500 juta samiliar bisa moal puguh can puguh tiap malam sana bisa hadir di dieu. Asa mun keur di puncak mun di Cipanas. Nya. Tapi alhamdulillah ku ayana urang sakieu kaayanana urang dikumpulkeun ku Gusti Allah di tempat nu dipake karido ku Gusti Allah. Tah mun urang nempo ka arah dinya mah yeulah jang supaya barometer rasa syukur urang ka Gusti Allah. Alhamdulillah kitu geus nya urang sanajan sakieu kaayanana urang mah dibere daek ibadah ka Gusti Allah. Sok can puguh urang dibere loba dibere luas rezeki urang bisa ibadah betul belum tentu. Mantakan nasaku mah hebae nu dibere ku Gusti Allah urang manfaatkeun jang naon jang neangan karidoan Allah Subhanahu
wa ta'ala. Sehatna urang yang neangan ridha Allah, cagerna urang yang neangan ridha Allah, harta urang yang neangan ridha Allah, kabeh yang neangan karidhoan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alamin. Terakhir, awas ulah sampai urang doang anu aktif ka pengajian, tapi perlu kurang diperhatikan anak-anak urang. Betul? Sebab naon? Zaman kuari lamun jauh tina pengajian, komo budak laleutik haliwu mang. Haliwu repot ka urangna, bakalna lamun urang teu daek berkorban ti kuari, urang bakalna nu bakal jadi korban. Sebab naon? Pergaulan geus lain deui, berbeda jeung urang zaman baheula, betul? Tah, komo kuari pendak sakolah henteu nyah. Tuh, geus 2 tahun budak teu sakolah tapi narek bae. Masya Allah. Ulah kemarin nanya budak teh ceng, saya kelas berapa kuari? Kelas 2 cenah. Ceknya teh kelas 2. Laju ngesak sekolah encan. Encan jadi timiti asuk deh. Timiti daftar encan sekolah. Nges sampai kelas 2 deh. Masya Allah. Ya Allah ya Rabbipan. Utak-utak kan ada HP baiknya. Makanya iya. Emang gati ngahindari globalisasi kuari teh gati. Zaman milenial macam kuari nges gararati. Emang hampir menjamur HP teh di mana-mana. Ngen minimal ulah sampai bablas tein hartina. Sanajan budak aya waktu ulina, tapi ngaji ulah ditinggal. Sakitu maksudna ta. Sanajan budak aya ulina, jam memang masa-masa budak tama. Masa-masa budak leutik, nu ulinan lumpatan teh, nu lalayanan misalkeun, nu mancing teh, tapi ulah sampai ninggalkeun ngaji. Makana urang perhatikeun anak-anak urang supaya ulah sampai urang kaduhung engkena insya Allah. Prinsipna mending kene urang berkorban kuari untuk anak daripada engke urang jadi korban gara-gara anak, betul. Tah eta bae prinsipna. Hayu bae urang berkorban ti kuari jang anak. Berkorban ti kuari rada dicarekan masalah supaya non supaya anak teh kaarahkeun daek dinurut kana parentah kolot tim parentahan guru-guruna insya lamun kurang diantep bae endek kumasa ka daeknyana bae ngome HP diantep terus bae dina game online diantep bae teu salat diantep bae jabung jeung sasabe diantep bae gaul jeung sasabe diantep bae. Sangat besar kemungkinan isu pageto eta anak urang bakalna aya di perapatan. Bener? Anak urang tilok aya di imah, betul? Anak urang bakalna jabung jeung anu kulitna warnana silver. Anu awakna kabeh pinuh kucet. Ih, masyaallah, naudzubillahi min. Dalik eta mah mantas maneh pun budaknya. Iya Allah, awak dicetan macam kos gitu. Panina kulit urang teh pori-porian. Jangan ngaluarkeun panjang ngaluarkeun kesang panyakit dikaluarkeun lamun dicet macam kos itu atuh pori-pori katutupnya. Ya Allah ya Karim, tah urang ge mun ngabebaskeun budak teh bisa jadi kos kitu naudzubillahi min dalik. Makana ieu urang arah-arahkeun putra-putri urang, kadanan urang bisa kanu jauh mah nu deukeut ku urang perhatikeun supaya supaya urang termasuk golongan orang tua anu bertanggung jawab di hareupeun Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang kabehan diberes sahab, panjang umur anak-anak urang dijadikeun ku Allah jalminu sholih turus sholihah, rizki urang diberes jembar halal barokah, jeung dijauhkeun tina bala penyakit sieun musibah, ujung-ujungna mautna urang kabehan sing pamugia husnul khotimah bisa ngucap kalimah thayyibah la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakitu nu kapihatur ti kaula, sehat panjang umur dina bulan Agustus urang bakal katimu deui insya Allah. Insyaallah henteu bosan bu henteu nya. Mudah-mudahan urang kabehan selalu sehat, bisa selalu silaturahmi jeung lain bae di dunia tapi datang ke akhirat. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.